Lebih di 7.000 siswa sa Kota Bandung nyangking rekor dina tilu rupa kaulinan tradisional anu dilakonan di Lapang Sidoli Kota Bandung. Eta kegiatan Festival Bandung Ulin Teh digogolakeun minangka tareka pamarentah Kota Bandung nggoni ngariksa budaya sarta ngajarkeun kabarudak pikeun nyorang interaksi jeung lingkunganana. Dinas Pendidikan Kota Bandung ngokolakeun Festival Bandung Ulin di Stadion Sidoli, Kota Bandung, Pakemis isuk-isuk. Eta festival teh diiluan ku leuwih ti 7.000 patandang ti 30 SD jeung SMP. Bandung Ulin dipapesan ku mangpirang kaulinan tradisional barudak jaman baheula, kawas sorodot gaplok, galasin, congklak, sonlah, sarta main kaleci. Sajroning kitu tilu kaulinan tradisional nyangking rekor muri nyaeta perepet jengkol, cingciripit jeng surser. Pangna kitu eta kaulinan anu tilu teh dipaenkeun babarengan ku siswa anu jumlahna leuwih ti 7.000 urang. Kiwari arang pisan barudak anu nyaho samalah ngulinkeun kaulinan tradisional samodel kitu. Pangna kitu jeng lengan teknologi utamana gadget ngabalukarkeun barudak arulin sewang-sewangan. Mungkin yang lebih penting adalah hari ini yang pertama memang pecah rekor tiga jenis kaulinan budak zaman baheula ya di atas 7.700. Tapi yang penting tadi bagaimana kita semua kembali mengenalkan permainan-permainan zaman dahulu yang mengandung filosofis. Ada filosofis kebersamaan, ada filosofis tenggang rasa, ada filosofis juga solidaritas lah. Rerancangna Dinas Pendidikan Kota Bandung bakal ngalarapkeun eta kaulinan secara simultan di sajumlahing sakola. Lian tinggal jaga kakompakan eta tarekah teh bisa jadi salah sahiji tarekah pikeun ngariksa turta ngamu mulai seni jeng budaya tradisional. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.